Keur peureum kahudangkeun ku nu kosidah. Aduh. Wow. Jam sabaraha ieu euy? Dih. Jam 2 euy lah aing. Kalah teu jumaahan poho deui. Kada ada sel bae di imah. Kamana nya? Oh. Mending ieu euy. Obara ML barudak ieu. Sakedeung deui turun season. Tapi barudak teh di marana nya euy biasana wanci kieu. Ah, mending ka si Joni euy. Sok aya di mana? Maju atuh teh, maju. Kehe teh. Oi. Gobloknya tolol pisan main teh. Jing, eleh deui, eleh deui. Game naon, game haram main ML. Tapi dah kedeung deui season euy. Ieu si Joni teh online-online, telepon geura. Halo. Anjir geuning teu berdering-berdering acan. Kudu disamperkeun ieu mah ajak mabar. Si Joni mah jago euy. Samperkeun we kitu. Geus lah ka si Joni nyamper ajakan mabar bari ngawifi. Menghemat paket. Ini jam sabaranya? 1.30. Oh, pan si Joni teh kamari teh ka imahna. Tinggi naon eta? Kitu tukang telepon heula. Mana perbedaan deh anjir, jadi euy. Ih, narieut nih. Teu panggil-panggil lah aing mah. Aduh ieu euy. Ih, si Bero emang yuk. Halo. Halo. Kumaha Bel? Yon. Maneh keur di imah teu? Keur di imah urang mah. Oh, atuh ayeuna ka dinya yeuh, OTW. Oh, geus atuh ka dieu lah. Buat yo, ning sorangan. Oh. Ka mana ieu? Suntang lantung sorangan. Juga nu kesepian. Ek ulin atuh aing mah nya ek umroh mah, mun umroh mah meureun aing teh na kapal. Saya ka mana? Teu usum ka umroh na kapal mah. Ayeuna mah usumna ge na perahu, kana goa. Ieu teh aing teh ka si Joni nyo. Tah naon da teh ka ditu? Ka si Joni. Ieu ka si Joni mah ka dieu mah jauh jalanna tah mending keneh ka ditu tuh bareng jeung aing, aing ka si Joni. Nam lah. Jalan dieu ye lah. Aing jalan ditu tuh. Milik atuh Ji. Sama ngahalangan Ji. Astaga. Ih, atuh goblok teh. Ih. Tapi dah heueuh jalan di mah jauh. Ka dieu we lah. Duh, ieu teh salaki jandahar di jaba eueuh nanaon. Tanyakeun heula kitu euy bisi ek meuli apanian. Ka jero heula. Nah, yes berhasil, cuy. Aa. Ieu ek dahar mah. Ih, heueuh Neng, kalau eta ieu. Lapar euy. Aya naon? Ngan eueuh deungeunna ek meuli apa ek nyieun? Eta tuh nu simpel we, mie we lah. Atuh dagoannya. Heuh. Da aing mah poho di mina teh eueuh, ieu mah kudu ka warung. Cek. Ka mana mak Neh Ris meni jiga rada pulang pelong kitu. Urang ek ka warung, ek meuli mie jeung salaki urang hayang dahar kapan. Eueuh nanaon di imahna, jadi ek meuli mie. Kabeneran pisan, baru salaki maneh teh aya di imahnya. Anjir, ini sombong di telepon teu diangkat. Sugan teh ka mana? Sugan teh sibuk. Tara sibuk salaki urang mah paling ngorekeun HP ge eta mainkeun game coba. Lamun di telepon teu diangkat eta teh teu bogaan paket. Jeung atuh tuh samperkeun ka imah. Urang mah ek meuli heula mie karunya bisi paeh. Anjir, eta kejam pisan paeh cenah. Lah geus ek ditu langsung ka imahna. Jon. Jon ulin. Sepi kieu euy jiga eueuh kana kehidupan. Jon. Jon. Anjir, nah ka mana cenah aya di imahna. Jon. Lah. Ini heula di dieu. Leuseih anjir. Anjir, kalau kau orang Indonesia random banget dah. Kocak anjing. Duh. Jalma gedor-gedor panto. Beli eueuh jalma deui di dieu teh. Aing sorangan. Kebaikan scroll-scroll deui. Ya, anjing. Tapi oge nih ka imah si Joni. Cih. Eta saha euy si Huut ti dinya. Sia beo je ngejatkeun sagala duh untung aing teu jantungan. Yo deuleu tuh. Si Huut saya di dieu. Heeh. Nama bisa seberkeun? Nam nam nam. Heulaan. Iya miheulaan. Mana si Joni nak? Yang cicing di luar mana? Ikan itu di arah. Heeh, is Joni na ka mana berarti ieu teh geus hiji 2 3 jeung si Joni opatnya. Nanti mah bartek kurang hiji deui nya. Kurang hiji. Heeh, ya kurang hiji nya. Yulah cang ke jero we. Ieu di imah meureun. Yon. Yon. Woi, Itu gandengna. Ih, riuh na marane. Kapan aya? Tadi mah da eueuh sia. Geus kuat mabar mabar. Mabar yulah. Mabar ayo. Oh, iya tuh aing iyo kesel. Wah, tapi kurang hiji teh. Ya tuh saha aja kan tuh. Awewe teh hiji. Kere kere kumangke. Random we random. Login login. Cih, nah ieu teh ari si Beoka endinya. Ek nitah masangkeun egas bari ek nitah meuli endog eueuh. Di tangan we lah sakalian ka warung. Ieu teh na tukang warungna ka mana eueuh nya. Ah daguan heula meureun keur ka WC. Eh Riz, eh mana sih dia? We, cagar. Eh, ning urang mah asa kakara nempo mana ieu, na ka mana wae? Ah ya bet urang mah tara ka mana-mana aya di imah. Eh ieu mah manehna we meureun nu kakara kaluar. Heueuh tuh da euy urang mah ayeuna mah jarang kaluarna sibuk di imah ge beberes wae. Ieu maneh ka warung ek beuli naon nih? Kalagian ieu ka warung. Pan ieu urang ek neneangan si Beo itu gas pasangan da urang teu bisa ieu we sakalian meuli endog ka warung. Tah urang ge pan ek meuli mie jeung salaki urang nu can dahar, tapi ieu teh si teteh warungna eueuh ieu meureun keur mandi teh keur balanja. Ming song ka urang we heula yuk. Tuh, beurang keneh ieu engke lamun geus rada buritan ka dieu yuk. Yuk. Atuh eta jagaan Maju maju. Oke lah. Aing mah. Eta eta minion minion kan urang mah hayang papunguh heula kela. Sama kalang banget tuh. Kan mia mah kudu bab. Tipit mah geus. Maju maju maju. Cing, barudak keur marabar euy. Cing, tangajakan ka aing goblokna. Ah, kudu disampeurkeun ieu mah. Cing, goblok ieu keur marabar. Yo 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 yo. Meni nu ngabejaan ka aing. Hoi, hoi. Cing, meni eueuh nu ngadenge goblok geuna keur marabar. Duh, satu cicing yo. Yo, aduh. Lah ting loba omong yo. Cing yo lah, keur husu husu husu, fokus. Eh, takut maju kuat kuat. Duh, si cing ya gandeng ya duh, aing keur eleh. Cicing gandeng gandeng. Yo yo yo. Eh, aing. Ih, saya gandeng geura lah yeuh. Tong gura gero sagala batur mah keur main. Mun ek iluan mah gowat atuh yeuh. Ih, aing da keur main yeuh. Keur teh keur darah tinggi eleh. Lah sia mah Kido buta mah. Gandeng yeuh. Kuat. Aing pusing ka nya aing nu gandeng nya ek eleh deui yeuh turetna tinggal hiji deui. Heuh, ka jendo aing miluan do. Heuh atuh aing semuan. Eh, katang. HP aing lagi eueuh do. Aduh, atuh kumaha ieu aing mah nya nempokeun mah. Ah, atuh aing nempokeun we. Eh, aing mah. Nah, minion kuat kuat kuat. Atuh awas mana nempo teh lah. Awas awas lah. Maju tah. Awas lah. Cing. Mujid ya, cicing ya lah. Si Joni we. Buat maju eta maju. Buat mana mah. Ih, mana can mandi bau anjir, awas tuh. Ih. Cicing yo. Do aing mah do. Musu. Kuret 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 kuret. Mana kesan kesan. Manehnya ngahalangan wae. Awas lah cicing itu. Lah itu. Kan heula aing hut. Aing Ah cicing ye kalah ngelek mana nempong mah cicing. Tuh kalah pae lah ngaganggu juga ditu cicing. Aing ah ngaganggu pisan maneh mah. Tuh ah kalah pae aing mah. Heng aing barudak karituna kena-kena aing teu mawa HP. Satu aing di dieu lah ngadengekeun we. Capek euy. warung ge. Ih, itu teh siga salaki maneh. Ih, di teteangan teh baruk aya keur mah bari dieu. Heueuh. Mah, ada teteangan ti tadi baruk kalah mah bari dia ikut balik. Jul eta ji si beo kalau gede jiwir ku apa majikanna ah lemah heuh. Oh, coba beban bae lah beban ieu. Ieu bari kumaha nya mengajakan si Bojek da. Teu bogaeun HP na ge mainan naon. Trio we atuh. Aing tinggal tiluan deui. Do, miluan do. Miluan do. Lah ulah ulah main mainan naon. Do, miluan. Kan teu boga HP na ge maneh mah. Deng atuh do miluan ieu. Miluan kumaha? Deng. Sing jung we balik lah. Jung balik maneh mah. Deng do. Oh, ampun ampun. Pasangkeun egas lah mah, Bar. Ampun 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 ampun. Jangan lupa like, komen dan subscribe bisi di donet.